seg manehna kiwari aya gigireun beureunan hate moal tagiun dirungrunggan kasawang deui nembongan deui asih mohonggaran nu teu kahonta dina lamunan umbara unggal tempat tos di papai manena kaya larantaan unggal beja nuka tempat dijuk-juk lagu atau tapi pada nyumbang kesuan tenaga ke Pak Yuno biasa langsung hubungi Pirbado masih bisa dengan sarang umbara Bapak Hajat Ibu Hajat Ali Waris Dianto Sedayana para warga Lembur Tengah Mbak Dianto Ukur lo lepas
gawasna deui tang lamun.